Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla lana nikah wa harrama alaina sifah. Ashhadu an la ilaha illallahul fattah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu likulli amrin miftah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi bid-dini was-salah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimain madaratil layali wal ayyamu was sabah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Sholawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang anu halaladir wengi ieu jaga di poe kiamat sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Al-mukarramun, para ustad, para kesepuhan, wabil khusus kesepuhan kampung satempat. Kampung naon namina ya? Kampung Limus Buek. Anu ku jisim kuring dipika hormat tur dimulyakeun. Manawi aya para pejabat pemerintah satempat ku kaula sami dipika hormat. Teristimewa sohibul bait sekeluarga anu ngajadikeun cukang lantaran diriungan urang di dieu. Urang doakeun mudah-mudahan hajatna ku Allah diberkahkeun. Kedua mempelai saderek Ujang Maman sareng Neng Risma, mudah-mudahan rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Terutama pisan ieu panganten sing jadi panganten super sakali asup langsung namper. Ulah diengkang ke deui meninggara bararoga anak pang dewasa beura boga anak mah. Aya paribahasa kolot kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak. Kacai sok daek mandi kadarat sok daek salat. Kacai sok daek mandi kadarat sok daek salat. Eta mah paribasa kolot ngomong kitu mah. Harti nu sabenerna mah kieu ieu eta. Kacai jadi salawi, kadarat jadi salogak. Lamun neng tengah peuting ngarasa nyeri singka de ulah ngagoak gitu maksudna.
Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tukang sound efekna leutikeun deui. Sakabeh manusia anu hirup di alam dunia urang kabehan tangtuna hayang salamet dunia ya urang limusbuk hayang salamet dunia akhirat. Ai jacalalager ngomong nama hayang ka surga tah hayang ka neraka. I jate araredan jawab nama nutilok salat ngomong nama hayang kasur, nutilok ngaji ngomong nama hayang kasur. Bu, ibu, bu, nutilok salat ngomong nama hayang, nutilok eta sakitu. Nutilok ngaji ngomong nama hayang, nutilok teh. Ibu-ibu tukang nyerengidan kasalaki ngomong nama hayang. Ai jacalageurnya. Pamuda keur gapleh ngomong nama hayang kasur. Heh keur gapleh kota yang ka surga. Di mana kamu usna tangkorak saya haram jadah doang. Eta jacek ulama eta pamuda keur gapleh ja doang tepati cager jacek ulama. Kunaon kitu dalekeun bae. Eta nu gapleh kartu nama sagede korek tapi mantingkeunana alabatan gebot. Ada kot kiki sengkleh modar dia jadi hirup keneh di modar mantake nu tukang gapleh masuk palendek umur mantake sia pemuda ulah sok gapleh sia bisi tereh malah lodar ayo eta sering doakeun teu bener modar dia jadi seorang deui modar dia gitu jadi mantake ulah sok loba gapleh bisi tereh malah lodar sugan aya urang limusbuk keur gapleh barokah dia jauh. Bener gitu. Kadang-kadang minantuna di pos ronda tiluan terojol mituhana cek minantuna bah deka mana bah gua bah deka warung nek meuli rokok cek minantuna bah cenah ieu gapleh kurang saurang karage ieu baturannya bah oke abah meuli rokok heula eta minantu gebleg deui datang mituhana cek minantuna bah kocok la ilaha illallah mituh tang kocok gapleh eta mituhana daek bae ditololna kocok mituna kocok seret dibagikeun seret dibuka eta minantuna geus ngagitek-gitek suku bae cek minantuna aya di kula kabeh geus bengep banget mituhana pan keheul meureun ta mituha cek mituhana modar dia minantu cek minantuna lamun kula modar anak abah jadi rangda ka Bandung jeung ka Medan nu burung jeung nu minantu gebleg mituha tolol kabeh ke jelema hayang ka surga atuh jawabanna mah ngan hadirin wal hadirat lamun urang hayang ka surga patokanana agama naon atuh aing ngaran agama eta wad'un ilahiyun yad'u li ashabil uqul ala ma huwa min indir rasul ngaran agama teh undang-undang Allah pelaturan Allah anu ngajak ka seluruh manusia anu berakal dicandak agama ku Kangjeng Rasul supaya umat salamat di dunia jeung di eta ngaran agama geus sakali deui mun hayang salamet mah patokanana agama lamun dagang kudu dagang Islam lamun tani kudu tani Islam bergaul make akhlak umat tok ayeuna urang mun tani kudu tani Islam kumaha tanina sing endah tanina ulah sok ngegeser-geser gelengan batur aya di dieu nu kitu nu mana imahna coba ieu mah mentang-mentang boga pacul cap ayam jago blok galengan batur di seseran kuat sampai segede halis kuat lemek mata kuat dibelut ada reueuh para rundung
cek belut hayang aing cicing nage buntut aing ketutupan hulu aing ngolol aing kulutik gelengan anak mang ngalagaan sawah mah ulah ku pacul ku duit lega kege sawah bener gitu sing bener tanina ketika orang panen zakatna kaluarkeun tah eta teh undang-undang Allah maka kunaon jelema kadang-kadang dititah mang geus zakat cek ustad le sia be tah ustad yang di zakatan iya jelema ku ari karitu cenah hirup hayang salamet ari kana undang-undang Allah sok ngalabrak euy dibusbuk ram jadah doang mun dagang kudu dagang is ulah sok loba ngabohong segengga cekang jeung Rasul pangloba-loba ngabohong mah di alam dunia padagang nah di bebek poing penting ya padagang ya cek padagang cenah kiai jakula mah tilok ngabohong lain kanu osok iya kanu tilok lain kanu tilok iya kanu osok ji rat ge eta padagang deulekeun ge mang sabaraha duit ieu lauk bandeng sakilona misalkan 30.000 menang tante cek urang 25.000 haram najis demi Allah temenang nya haram nya najis nya sumpah palsu horeng ti ditu nama 20.000 ladang ngabohong kauntungan dagang sedangkan ngabohong haram diparapkeun ka anak pamajikan pajarna halal meureun munasabah anakna darareug menta jampe ka unggal kiai geus beak 1000 aqua temempan lain temempan doa kiai horeng barang daharna barang dahar tinahar cingkah hade nyorang kula ceramah kiai anu kasinggung kiai dalam untuk itu mah kami moal menang untung ulah kitu ngomongna kieu beraduit lauk bandeng 30.000 sakilona menang teh cek urang 25.000 atuh karunya budak aing upah mikul jacara rapenya mararahal ku ari mah leutik teuing aya mah aya ngan leutik teuing atuh karunya be ka kami ieu mah can tiasa tidu lagi can menang demi Allah haram najisnya haramnya najis tah eta rata-rata padagang kararitu kabeh ge hayo ngaku padagang haram jadah doang cing sok ayeuna makana sing bener kunaon urang dagang tinggal hutang patani tinggal daki lantaran teu mengikuti undang-undang Allah jeung Rasulna teu mengikuti agama kos kitu akhirna dagang tinggal dagang tani tinggal tani apalah arti hadirin wal hadirat kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aulabi sakur-sakur darah daging anu ngalir tina barang dahar haram fannaru aulabi seuna neraka leuwih hak meuleum ka awak urang wal iyadu billah sedangkan cek Kangjeng Rasul man akalal haram qasa qalbu sahajal mak tukang ngalobakeun barang haram qasa qalbu maka teuas hatena aya mata qalbu tegasna hatena mod hatena pak waduh ripuh lamun geus paeh mana naon ge ayeuna setrum mati atuh sapeker moal harus lampu moal nyala gara-gara mati set daja eta mobil anyar ti dealer teu hirup atuh jang naon jang ripukeun penumpang ibu misalkan boga salaki nyongora keneh nya kasep nya bagur nya beunghar barangna paeh apalah arti kasep tinggal kasep bager tinggal bager mohon maaf barangku mati ngolapes doang terong di leop waduh hese barang paeh mah kumaha ge bener da jasadna hirup hatena paeh aduh bahaya mending paeh jeung jasad-jasadna lamun bau kurang kubur paling jago jadi bebongkong paling kena beak ku bebongkong mandok jalan tapi lamun jelema jasadna hirup hatena paeh leumpang ka kebon batur manggih kajang batur hayang maling manggih cau batur hayang nuar manggih motor batur hayang nyokot nah iya akibat gara-gara hatena mod sedangkan hate jenderalna seluruh anggota badan manta kumaha hate atuh taya geus sakali deui hirup mah mun hayang maslahat hayang salamet
harus mengikuti agama Islam. Ialah urang kabeneran. Alhamdulillah urang ku Allah dijadikan umat Islam, umat Kangjeng Rasulullah Muhammad. Tak diantarana agama teh pertikahan. Kapungkur nikah saha Nabiullah Adam alaihi salam di surga jeung Siti Hawa, nikah di surga jeung Siti Hawa. Allah nyiptakeun Nabiullah Adam di surga jelek sekaligus rupa Nabiullah Adam. Begitu Nabiullah Adam culak cileuk di surga, cek Allah dam keselnya mohon Gusti ke aing deuk nyieun batur anjeun. Nabi Adam disarekeun heula ku Gusti Allah, didamel tina tulang punggung rusuk palih kiri. Iyalah Sayyidatuna Hawa, ibu moyang urang. Geus bikang mah asalna tina tulang, geus tulang mah tilok lempeng kabeh ge barareng. Kadang lalaki bikang mah barareng. Jaeta. Kumaha mun hayang lempeng ngalempengkeun tulang mah ulah sakaligus bisi potong. Kudu lalaun. Bikang mah kudu dialem bae capek aing ngalaman pamajikan bae. Jaya ngilu teh pamajikan kula haram jadah doang. Bari undangan mah ka soeul hajatna. Ayo bi ngireuh kitu kan hayu ngiring. Biasana mah jarang ngiring. Jadi mengawal gitu. Ayo cenah. Oh, moal istri saya solehah dong. Oh. Di dieu mah solehah gitu. Geus eta hadirin begitu didamel Siti Hawa. Tah dihudangkeun deui Nabiullah Adam jeung Siti Hawa. Barang ningali digigireunana eta Nabi Adam, manggi awewe meuni geuli. Aiku geulis ta Siti Hawa, Masya Allah. Pan manusia mah diciptakan ku Allah gaduh hawa, gaduh nafsu, gaduh akal. Atunek dirau ku Nabi Adam. Cek Nabi Adam, Masya Allah, saanjan Hawa. Cek Siti Hawa ari anjan Adam. Oh, cek Nabi Adam, neng ka dieu. Digupaya ta saha Siti Hawa ku Nabi Adam. Cek Siti Hawa, atuh kakak bae nu ka dieu. Nah akhirnya Nabi Adam nyamperkeun mantake di mamanake kudu lalaki heula nu sok nyamperkeun ka awewe mah. Tuh horeng aya ti dituna. Nabi Adam ngagupay ka Siti Hawa, digupay deui ku Siti Hawa. Atuh ka di aiwani mah. Waduh, cek Nabi Adam siapa takut? Diteangkeun ta ku Nabi Adam, Masya Allah. Begitu timbul syahwat hendak dirangkul ku Nabi Adam, ditepak ku malaikat Jibril. What? Stop. Temenang Dam. Ai kitu kudu kawin heula anjeun nikah heula jeung Siti Hawa. Mas kawina maca sholawat ka Kangjeng Rasulullah Muhammad. Tuh Nabi Adam ku Allah diciptakeun tina 7 rupa warna taneuh. Makana bu pak punten rupa jelema sanajan saindung sabapa beda-beda. Lantaran Nabi Adam ge ku Allah diciptakeun tina 7 rupa warna taneuh. Aya anu bapana putih, indungna putih, anakna geuneuk, anu kitu. I bener. Aya anu bapana hideung nya, ibuna putih, anakna belang. Aya anu kitu ge. Aya anu bapana jangkung nya, indungna jangkung, anakna doang gantar, aya anu kitu. Aya anu bapana pendek, indungna pendek, anakna doang bola guluntungan. Aya anu indungna hideung, bapana hideung, anakna dodol, atuh pasti teh malah. Moal akur banget jelema sanajan saindung sabapa. Jan Nabiullah Adam ge diciptakeun ku Allah tina 7 rupa warna Nabi Adam ku Allah diciptakeun tina taneuh. Ai urang mah asalna ti Nabi Adam, wa Adam min turab. Jadi hakikatna manusia kabeh diciptakeun tina makana ulah sok riributan jeung baraya jeung tatangga jeung durur kudu alalak jatina taneuh atuh.
anu beunghar tina taneuh nu miskin ge tina pajabat tina taneuh rakyat ge tina anu bodoh tina taneuh nu pinter ge tina anu kululitna putih tina taneuh puguh nu hideung mah loba teuing. Waduh tina leutak asana ieu geus teuing hideung kulitna nu penting ulah hatena be nu hideung. Jadi orangnya hitam manis leungit manisna tinggal geuneukna nu aya. Nek naon kudu riributan aya masalah jeung dulur salembur sakampung komo jeung dulur sapejit jeung dulur misan mindo alo jeung mamang aya masalah gede leutikeun aya masalah leutik eueuhkeun ulah masalah leutik digede-gede moal beres sebab itu ngumbar nafsu. Menang ibu pahewaan menang ngaranna ge manusiawi ulah lewat ti 3 poe. Contoh urang henek ka si eta poe minggu henek puguh urang keur henek ditanya ku si eta teh ka mana ka hareup naon dia nanya aing bae dia oh pemarahan eta poe minggu tah puguh henek ka si eta kala ditanya urang laju eta poe minggu tah Senin ditanya deui teh cager kadaleuna aing naon gering ku dia poe Senin tah henek keneh tah poe Minggu Senin Salasa poe Salasa ditanya deui teh ai eta teh cenah ke kawinan dinu Neng Risma teh pan aya Haji Jamaludin cenah malam naon atuh puguh tanya ku ka ditu aya nu hajat lain. Minggu Senin Salas tah Rebo mah cager deui teh ka mana ka pasar cager gua mah nek ka pasar teh cager rajul ka mana tuh ka pasar pantai teh kamari mah ka kula menikot ku polototan aing henek keneh kamari ka dia kunaon tuh henteu aing henek bae ka dia henek aing cenah oh jadi hewa keneh hewa aing kamari mah aing kuari henteu aing kuari mah aing sok ngaji cek ge aing sieun aing masyaallah bae aing guju aing bisi umur aing pae waduh aing can hampura dosa ka dia sieun mantak aing kuari mah henteu oh jadi kuari mah henteu henek atuh henteu aju teh ka mana tuh ya ka pasar pan berang amat tipe ting mararehe bener teuing teh saya ngajawab teh di mana di pasar pan si cenah lempang bae artina mah teu naik ojek meureun pira ku aing kudu guluntungan cenah eta mah jelema bener teuing geus kitu teh geus eta urang aya masalah baik dina rumah tangga maupun di keluarga maupun di masyarakat nu gede leutikeun nu leutik eueuh kan supaya naon kadituna saling maklum gemari pahrepeh rapih loh jinawi kahartos heuy kaharti terus ieu 2 menit deui mah ieu terus teuing jate teh mangondang henteu ngaberkatan moal ngongkosan moal ieu mah urusan anu hajat tapi insyaallah tuh mah atuh kuring ceramah ka dieu ikhlas ridho ulama dunia akhirat geus teuing atuh kuring mat balik ti dieu teh dibere ongkos ge nu penting asal dibere doa hese jurig duit mah kabeh gini geus teuing ulah balik ti dieu teh dibere duit ge nu penting asal meunang amal hese bener jurig duit mah kabeh bikang mah di mana ge jurig duit horeng heuy terus ya makanya begitu Nabiullah Adam nikah jeung Siti Hawa di surga nikah emas kawina maca sholawat ka Kangjeng mata ke urang kudu rajin maca salawat ibu bapak hadirin minimal eta salawat minimal 11 beta sholat asal dawam komo 100 kalimat tuh nu mana cedak kiai sholawatna seueur pan sholawat teh aya sholawat kamilah aya sholawat munjiat aya sholawat asror aya sholawat taisir aya sholawat petir nu mana cenah sholawat petir aya sholawat petir mun aya petir teh pan ibu burijan jelger Allahumma shalli ala Muhammad nah eta sholawat petir anu eta geus eta bae nu babari sholat petir bae Allahumma shalli ala tasbihna muter mantak bisi salakina balik ti dieu tah teu milu salakina ibu teu milu hadiran engke ditanya pan ku salaki mah tos di mana tinu hajat oh laju sanu ceramahna Haji Jamaludin laju meunang naon salawat petir ih bapak mah kadenge
nu mana aya kitu mah atuh aya nu mana coba atuh eta Pak mun aya petir teh pan celeger burijat celeger Allahumma sholli ala Muhammad nah horeng teh salat petir nah eta mah mantap urang kudu lobakeun maca salau euy terus ya ci tambo tah maca sholawat eta mas kawina Nabiullah Adam cek malaikat Jibril Adam mas kawina ieu bae sholawat ye baca ku anjeun dam sabaraha kali baca 1000 kali satu napas Nabiullah Adam teu kuateun ngan kuat 700 kali nu 300 kali deui mah dihutang mantak wajar mun aya mas kawin dihutang aya turunan heubeul ti Nabi Adam mantak ieu awewe geus kuari mah parawan ibu-ibu bapak-bapak bisi anak nacan kadarawin geus ulah gede laga mas kawinna sholawat be akur teu pemuda cocok mang santri kahayangna dia mah teu gablek duit ieu asa dipangmenangkeun ku aing ieu mah mas kawin segala hayang motor meong segala hayang ieu hayang itu barabe amat makana cekang jeung Rasul mim barakatin nisa'i thalathun ciri awewe bahan barokah diajak rumah tanggana aya 3 bejakeun ulah ya bejakeun ulah khusus pikeun pemuda nu can kawin nu geus mah kagok nasib teh mangarana ieu nu can kawin bae teangan awewe bahan barokah diajak rumah tanggana aya 3 cirina hiji aisaruhunna khitbatan babari dilamarna contoh kemod bogo ka Sarmina tuker contoh ieu min mina aya naon ka kemod aing mah ku bogo mina aing mah ka dieu masyaallah aing mah kadang neuleugkeun bae ka asa neuleuh eta ge kararas cau doang buk Sarmina aing mah neuleut tiang listrik aing mah sari awak Sarmina aing mah min lamun aing nangkarak dia asa diluhureun lamun aing nangkup asa dihandapun dia min aing mah lamun keur nginum inget ka dia langsung kebesekan lamun aing dahar geus beak 2 piring inget ka dia langsung seubeuh atuh meureun geus beak 2 piring ieu aing mah min kadang deuleukeuh aing teu kuat bogo aing mun teu jadi asana geuring nangtung daekeun aing paeh ngaradak aing mah min beneran be bogo cek Sarmina aya kitu kakemod kakula kadang deulekeun dina naonna dina bewirna min teu kuat monyong doang corong jadi aya nu kitu eta nya mantak dia bisa bikang monyong ulah dikukumakeun eta cek Sarmina teh geus aya kitu mah kakemod datang bae ka imah kula isukan oke euy kemod naik motor Pixen teh nu gede papap wah Assalamualaikum waalaikumsalam cek bapana saku maneh kemod urang mana bojong kenyot ari tujuan ka dia bogoh ka anak abah ngaran Sarmina waduh cek bapana diuk langsung bapana neangkeun min minah naon Pak eta di hareup dia aya pamuda nanyakeun dia kasep tante Pak pemudana atuh seneng baca jeung embe mah kasep keneh maneh astagfirullahaladzim kuat jeung embe ditarungkeun anak barang dipanggilkan ngarobrol oh kakemod jantan juga ya iya min cintaku padamu tidak terhalang oleh api dan air samudra ku seberangi lautan ku garungi bopanira pokona mah tegedag keanginan waduh laju aik sebenarnya min iya minah bogo tante kakak kemod cek Sarmina kumanya kula maneuleuk ka kemod atuh hewan teu resep teu doang neuleuk kadal be cenah korosak neuleuk kadal urang hewan teu resep teu nya cek babana ai jadi geus bararogo kabehannya geus karenal entos bah di mana kenalna dina pace book laju dina IG jaku hari mangarome HP bae atuh bener teu eta ka ibu-ibu nu geus karolot nini mana jempolna jalegrag tukang ngoyos make HP bu geus kolot mula nyeklan HP lah geus kolot mana jempol jegrag mencetang ka hiji biji lopat atuh teu nyambung-nyambung ih ku ari mah loba korban HP masyaallah coba eta nini ma iyah bejana ma iyah kapalingannya buku heueuh suki aing aju kulkas
HP dicokot cicing bae buku kumajing aisieun maing suki aju duit emas dicokot cicing bae kumajing aisieun mah bahkan aing suki aing sampai diperkosa segala ajo cicing bae udah diperkosa atuh henteu lah emang aing jelema bego atuh digoyang ku aing saeutik astagfirullahaladzim ini juri dia model gitu eta geblek dan ini ting bu enggak sekuari mah daripada komen HP makan menih iklan tasbih bener tak Allah masalah terus ya jam sabaraha ya mah atuh geus lewat geus setengah jam leuwih ngomong ya berarti atuh 10 menit deui nya ulah kabel hiji awewe bahan barokah diajak rumah tanggana tah babari di lamarna geus aya kitu mah aya gara karawinkeun jadi tak awewe eta babari di lamarna jadikeun ulah nu hararese tilu dua cek Rasulullah ciri awewe bahan barokah diajak rumah tanggana wa aisaruhunna mahron babari dibere emas kawina minah anon kakemod lamun urang dijadikan ku Gusti Allah dijodohkeun ieu minah emas kawin hayang naon tinggal ngomong be kana amod hayang naon hayangna abdi mah teu langkung amod be abdi mah rek naon ikhlas ridho dunia akhirat abdi mah nyatu aya kitu mah tah jadikeun we eta mang santri ulah ieu emas kawin hayang anu wow aing capek amat. Nah dua ta awewe bahan barokah diajak rumah tanggana nu katilu awewe bahan barokah diajak rumah tanggana wa aisaruhunna waludan mun bisa teangan anu turunana nu ngabuadang ngabadag dititah ku agama tolol dititah tak ku agama teangan turunan awewe nu loba eta cek parentah Kangjeng Rasul lain cek Haji Jamaluddin siaram jadah doang panita Kangjeng anu adina kembar nu leutik deui nu leme aya kene bel leme di ka handap terus nu leutik di kembar aya kembar deui leme punten aya bahasa Paneglang rada jorok akur jeung bahasa Limus Bueuk teangan bikang nu tumbung meongeun eta tah teu laku kacolok laju be ngajeos reuneuh kawin sabulan langsung reuneuh satahun borosot ngajuru sakali ngajuru 5 anak budak bade anak bedul jerona horeng 2 tahun ke 10 tah anak eta cek Kangjeng Rasul tah bahan barokah diajak rumah tanggana geus ieu nikah undang-undang Allah ngabogaan rahasia tujuan nikah anu pertama lihibdiddin kanggo ngaraksa agama urang mah agama Islam teu sembarangan nu ieu haram nu ieu makruh nu ieu halal nu itu sunnah nu ieu mubah teu sembarangan di Islam mah mantak ieu nikah teh perkara haram jadi halal wasilah pertikahan. Nah makanya hei para pemuda mang santri hei pemuda hei kawin dong zaman now masih membujang kawin mang kawin kumaha cenah ka haji jaka maya kawin hayang milik ka centet lu aju ai sahwat aceng-acengan bae sok hitungan layes puasa sebab puasa bisa mecahkan syahwat pugui mah di puasaan mungkin nguaceng mungkin ngamuk aya nu katilu cokot mandi di laut hari kitu mandi di laut bisa ngaleungitkeun syahwat lain syahwat na bae nu leungit jeung awak dia ka ombak modar ka ditu beres pan teu kawin urusanana eta lihibdiddin kanggo ngaraksa agama tah bareto mah ieu neng Risma jeung Jang Maman dicurigai lamun duaan bae kuari mah teu bisa geus halal
lantaran geus nikah mah ibarat eta teh mah mun motor teh mah komplit aya surat-suratan mun urang komplit aya surat-suratan ka mamana ge terempan ta motor mantak ieu saderek jang maman ku ari anjeun ibarat motor teh mah geus komplit surat-suratna SIM-na aya STNK komplit sebab ieu meulina cash teu kredit deui BPKB aya naon SIM surat izin marende STNK na aya naon STNK surat tanda nurunkeun kokolor nah BPKB aya naon BPKB bukti pengendara kendaraan berbulu nah man kuari mah geus boga motor buluan bebas pulsa moal aya nu ngagang sebab awe mah kieu pancenah ge nya ceuk Gusti Allah na Quran nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum nisaukum ari pamajikan anjeun ari awewe anjeun eta teh ibarat sawah anjeun fa'tu harthakum pek ku anjeun geura-garap geura pacul eta sawah ai macul sawah mah kumaha nu boga sawah bae nah cek maman teh lah ka haji abdi mamacul nek teh handap heula bae ngeureuyeuh atuh mangga cenah ka haji abdi mamacul nek teh luhur heula cenah loba nu berenjal-berenjil cenah nek diratakeun atuh mangga lah cenah abdi mah kiai bade langsung ka tengah bae jabarala raruyuk bisa aya raitana bisa aya langgir atuh mangga cenah abdi mah macul nek tiburi atuh mangga aya teh sieun ka pacul mah bebas iya punten kuring ngomong kieu ge da eta teh ngaraksa agama makana bo lamun ibu boga anak parawan umuran 20 tahun lamun ti peuting jadi edan kada kawinkeun jalobana edan anak ibu nu parawan ti peuting cikik seserian sorangan bae oke jadi edan anak dia edan seserian sorangan horeng ke telepon ku careuh heut ge euy bener teh eta gara kawinkeun wa ayyuzawwijahu ida adroka kawajiban kolot kanu jadi anak diantarana ngawinkeun anak awewe lamun geus baleg lamun geus aya nu hayangeun ka anak urang tuh ngan awas lalaki nu hade ieu lalaki mantak moal lalaki itu artinya moal bohong keterangan atuh cek keterangan kieu ta'allamu qabla an tazawwaju anjeun kudu guguru ilmu agama heula samemeh anjeun kararau nah ilmu agama lah kewajiban lalaki eta berat tanggung jawab besar ngaimahan mere napakah zahir napakah batin pamajikan teu bisa salat kewajiban salaki pamajikan teu nyaho jampe wudu kewajiban salaki pamajikan teu bisa usolli kewajiban salaki tah mata ke eta bu neangan minantu teh ulah sok sakadaek ieu boga minantu asal ti Jakarta ti Jakarta jor teu bisa usolli sabeudeut teuing teu bisa salat sabeudeut teuing teu bisa maca Quran nu penting asal ti Jakarta duitna lob mobilna inop HP-na Noki orang menang nyewa ta mobil waduh Masya Allah koma eta ibu-ibu lamun gabe nantura beuteungna ka hareup teh pada gendut bos meureun kuateus cacahan bae ka unggal tangga alhamdulillah cenah teteh kula maka beneran buka calon minantu beuteungna ka hareup atuh piraku dia beuteung jelema kaburi jaka bege ka hareup beuteung jelema mah pada teh beureun bos barang sahada teu man aduh dijodohkeun ka santri lah ngejebek kalaki itu mang eta dijodohkeun ka santri neuk naon dibikeun ka santri santri mah angel ka beunghar heueuh tapi teh ereh kaboga anak ulah nada samping nambu deuleus sebrotanana ih kerak jeung dilawan teuas ulah kagabah bener teh mang jadi atuh kami mah yakin teu ngarezekian mah Allah benar bo sanu ngarezekian nanya kula si jawab coba sanu ngarezekian urang cicing ceng nek nanya ibu-ibu ya ya kadang-kadang papanya kita bikang keneh bae bo ibu sanu ngarezekian urang atuh eta nyaho laju iman jauh-jauh ulah jauh-jauh nyen contoh supaya geura ka harti ibu-ibu pernah reuneuh
laju eta orokna beteng ibu 9 bulan galibna hirup sanu ngarizkian apakah di jero beteng aya pabrik biskuit sugan aya pabrik susu aya eueuh aya teu aya sugan bapana sok ngiriman saminggu buras jalan handap Solo Godor gitu pernah henteu jalan lawang handap jajan pernah paling aya cenah bapana noong doang cenah lol besa kali nyiduhan ngajampe coh balik deui be cenah tapi eta orok ya masakan keyakinan ya tapi orok hirup sanu ngarizkian orok bagian jero beteng hirup orok coba borosot be lahir ke alam dunia oa apa eta orok geus bisa ngojek sugan bisa dagang kado hirup tuh orok sanu ngarizkiana Allah mana ngadadak susu ibu-ibu barareuh punten susu ibu moal bareuh lah betul ngalahirkeun eta teh sengaja getihead dipindahkan ku Allah jadi sai susu jeung maraban anakna nu orok tuh sadiakeun ku Allah matak bu eta nyusuan anak buat dua ganjaran anak satu kali nyot 1000 rahmat lamun nyot kumaha lamun nyot seberapa puluh ribu eta manta ke pak eta susu teh jeung anakna lain jeung papan ieu mah kana kasuceng anakna nyusu bapana ngabon ting torek tuh eta dirizkian ku Allah atuh piraku urang mah jaga jelema eta mah Allah nu geus ngajamin atuh tah sing yakin atuh urangna bahkan cek Rasulullah iltamisu arrizqa bin nikah woi lalaki tayangan rizki ku sabab nikah ketika orang nikah insyaallah rizki akan bertambah amin amin ya rabbal atuh jaeta sing yakin atuh geus tujuan nikah nu kahiji li hifdziddin kanggo ngaraksa agama nu kadua kedeung nasihat pertikahan mah terakhir be nu kadua tujuan nikah li ajlin nasal supaya menangkan keturunan maka cek Allah dina Quran wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Nah nu mantak aya pertikahan supaya nyambung rahimna Jaed kawin jeung Fatimah boga anak Khalid bin Jaed tah anasa Jaed kawin jeung Fatimah boga anak Aisyah binti Jaed tuh coba misalkan punten ieu mah misalkan teh Fatimah ujug-ujug kawin ujug-ujug reuneuh teh boga salaki boga anak Khalid bin Jurig satu bapana jajurig meureun atuh tah ieu makana ieu mantak ieu nya nu loba boga anakna ulah satik-satik ya Allah nu ngarizkian boga anak 30 edan 10 aya kene 20 nah mantep mun hees kurang burak be baris ke duang sakumalok bandeng di tengah imah anak di gua anak di WC anak pokoknya mah di kamar anak di kamar mandi di kandang suluh jeung kandang embe anak kabeh maling yang malikeun asup barang diintip ku maling baba jek maling naon dicokal tuh yang janak maluluh ieu mah ngeunaheun boga kana loba manu peang nu jendol nu kudu nu hideung nu gendut aya nu jangkung be aya kana lawang ben notok ku jangkung nu pendek be aya dipoto be teu beunang huluna deui ku pendek kot gejengkean batur atuh nu hideung be aya bu make baju beureum doang cangkang tangkil nu kuru be aya katiup angin be labuh nu gendut be aya kana lawang be melag ngeunaheun boga anak loba mah pan nu putih aya nu hideung aya waduh mantep boga anak loba mah ngeunaheun doang tetangga kula boga anak wadang loba eta anakna mun lebaran ka imah kula datang ieu cenah ieu minantu cenah ieu alo cenah ieu minantu cenah ieu anak nu weh kuat dibawa ka imah aing mun lebaran aing bener 50-an mah aing kuat beak awa 2 dus kue dalapan colobong beak kabeh ke keluarga si eta atuh urang mah atuh rumah sabae atuh santri ieu di silaturahmian atuh mangga bae kumaha teh kula hewa henteu ngan henek beng saeutik kue aing beak dalapan colobong
Pangaruh eta cek pamajikanana heuh cenah jinya cenah bener kiai eta pangaruh alhamdulillah cenah teteh ku dibuka dak loba alhamdulillah lebaran cenah baralik bae aya nu memelikeun daging bae aya nu memelikeun beas bae aya nu memelikeun kue bae aya nu memelikeun baju bae aya nu memelikeun tiung bae aya nu memelikeun sendal bae aya nu mere duitna bae aya nu ngabeakeun bae kana duitna pangaruh cek salakina bari tunggul be salakina teh nempakan barangna pangaruh dia rajin bareto cenah kudaekan ih geblek cek ulah mangkana nu loba boga anak insyaallah ketika anak urang loba aya kage nu salah sahijieun atuh anu ngaberkahkeun kana jadi kedua orang tuana mangkana para pemuda sing kade ya neuk kawin teh kudu belajar ilmu agama heula pan urang mah win be eueuh teh ngalarti maka inggis ketika nikah nu bodoh jeung nu odob salakina botak pamajikanna gundul derbe kada rawin waduh teu ngarti urusan ilmu agama cek salakina neng bagaimana kalau malam ini kita bersetubuh oke neng apal jampe adusnya atau apal dulu saya belajar sekolah madrasah atau apalagi enggak pati-pati kawin cenah bu enggak pati-pati kawin coba cenah pengen dengerin nih jampe adus wajib begini nawaitul gusla li idil adha waduh nak adus lebaran meureun cek pemajikana ilsin kadang ilsin masyaallah imang isin ilsin ya Allah ya Rabbi ay kitu neng salah dengekeun ya niat jampe adus mah mandi adus wajib dengekeun kieu lain eta mana neng ieu nawaitu somagodin ieu deui rada edan cek salakina neng jaa mah bade teu godin-godinan keribut kitu jol be bapana aya naon ieu dadari ribut bae panganten anyar keneh atuh iya cenah Pak cek salah cek anakna si angis sikeun ilsin kadang ilsin masyaallah kadang ku tatangga aya kitu atuh eta cenah Pak jampe adus teh cenah cek sia nawaitul ghusla lidil adha pan salahnya Pak jampe adus wajib mah cek neng nu bener mah nawaitu sama godin bener teu Pak kumaha cek bapana endek nawaitul sama godin hade nek nawaitul ghusla lidil adha teu naon minantu edan anak goblok mitoha sedeng kabeh akibat bararod mantak sing kade bu jangan minantu terus ya terus tanu terakhir tujuan nikah hadirin linailil ladat karena urang mah sok barang dahar ayah hawa ayah nafsu maka penyalur nafsu melalui pertikahan wastahlaltum furujahunna bikalimatillah halalkeun parjanjian make kalimat Allah nyatana melalui pertikahan kartos mantak anak mun geus segala ledek geus tata tetet aya nu beugeun ulah dikabelkeun deui geura tanya eta lalaki orang mana eta mimin orang itu bacana nan ngaranna itu tuh Duren Batman di mana Duren Batman orang kadulalai menilai liar aya di tempat tuh bu ngaranna lembur tatanan ngaranna lembur duren hampir jatuh menik bingungun kenek mobil asli kemana pulangnya neng ini duren hampir jatuh orang kaduna ngewer urang mana eta lalaki urang kaduna ngewer nan bogoheun ka dia puguh hanggas isukan tak datang aing siap narima nah jadikeun tanya tak iya pertikahan teh meureun urang ulah hayang 2 kali 3 kali mementa maka Allah sampai katutupan taneuh beur makana punten ya ka amanat ka panganten bae mana pangantenna ieu salakina nu mana bobo waduh tenang neng nang Risma lelah meureun salakina nya kadonya tenang be atuh nyantai be beuteung ieu malah kayak pemanasan neng ya teng aya neng nasi adang yang ngadengikeun ieu teh moal makahe moal waktu bermoal
moal ya tek celik kula beneran be ieu parimola teh ge nandelekeun wae rumah tangga teh kurang kudu dibina mantak penting aya ilmuan teh kieu bapak-bapak ibu-ibu dina rumah tangga jelas membutuhkan ilmu makana neng gelis bager neng risma awas ya khususnya mah kana risma umumna kakabehan ai risma mah panganten anyar ai urang mah ya panganten risma mah panganten baru ngah urang mah panganten bari ngung kumaha teu bingung coba salaki teu gawe waduh anak 18 kuari kedeuneuh deui imah bocor di istri nu cabut naon teu bingung anu aya ai panen risma mah ieu jeung maman panganten anyar bu mitoha bager keneh jam 8 disuguhan dahar jam kakak jam 11 ngabongkar bakekok ai gitu kumaha tuh mitoha bager keneh anak nari adina ribut mah hayang mam ulah aja kakak dia bae dia malau kasin bae tah hayang jadi kotok jeung kakak dia isin dia adina ribut ulah kakak dia gandengeun itu di homrat keneh sia maman gua mah gerak dia geus tibuluan kiwing ceuli ulah gagabah matak disebutna pangantenna berbulan madu kadituna atuh bertahun racun Allah cina bertahun madu Allah nah mulai sebab eta panganten teh rumah tangga teh ngarungi samudra bagaikan urang rek nyabrang ti Merak ka Lampung mimiti mah di sisi ombak teh leutik keneh atuh datang ke tengah rada gede bahkan ke tengah bisa aya badai dan lain sebagainya itu cobaan setiap perjuangan memerlukan percobaan dan rintangan kumaha urang ngahadapi nah rintangan mah atuh Bu makana ya nya rumah tangga mah cekel dua perkara ulah loba-loba sabaraha cenah dua hiji bahasa Arabna birru dua maruah naon cenah ibu-ibu bawa balik sia ka imah ya hiji naon cenah birru dua koneng hiji birru dua maruah hiji naon cenah dua berem jenis imah ya hiji birru dua maru naon biru teh bager bener jujur maruah berakhlak sopan santun lamun jelema geus bener jujur bager berakhlak sopan santun pejabatkah dia petanikah dia ustadzkah dia kiaikah dia siapapunkah dia rumah tanggakah dia akan sempurna akan rapi bakal beres gemah ripah repeh rapih loh jina gara-gara aya dua perkara biru maruah biru berbiru bener bager jujur maruah berakhlak nah kartos enggak kudu loba hiji biru dua maruah biru bener bager maruah berakhlak insyaallah rumah tangga bakal cag nah gitu makanya cekang jeung Rasul pan urang makhluk membutuhkan satu sama lain ya nu bodoh butuh nu pinter butuh anu bod nu miskin butuh nu beungar butuh nu mis pajabat butuh rakyat butuh pajabat salaki butuh ka pamajikan butuh ka salak bu jawab sing jujur butuh teu ka salaki butuh benar kunaon sok cara ngidan bae ka salaki butuh ongkoh bapak-bapak jawab butuh teu ka pamajikan ulah api-api Pak butuh lah sanu teu butuh ka pamajikan jelema edan da cek ulama jelema teu butuh ka bikang edan teu boga normal kabeh ge saling membutuhkan bener makana cek Rasul man amalan nasa falam yadlimhum barang siapa orang yang bermuamalah hartosna membutuhkan satu sama lain awewe butuh salaki butuh pamajikan butuh salaki butuh pamajikan falam yadlimhum ulah saling mendolimi kudu saling ngangkat kudu saling menutupi jaya tepan hun
hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wallahu alam bimuradi. Ari awewe eta ibarat papakean lalak, geus ari lalaki eta ibarat papakean awew. Lamun geus halal geus nikah mah benang lalaki jeung awewe siling pak. Tugasna pakaian nutupan aurat, tugasna salaki ka pamajikan. Nah awas ya, tugas salaki heulan hiji ngelmuan. Nah ketika aya kasalahan kurang tutupan kitu deui pemajikan, aya kakurangan salaki kurang kudu ditutupan. Nah iya mantak mun bisa mah eta salaki jeung pamajikan aya masalah saeutik hampurakeun siring dosa. Kudu mah sering eta siring hampura dosa kudu nama urang osok siring hampurakeun dosa. Jawab ibu-ibu bener cocok tah satahun eta ge turun ti masjid hampura cenah nyapa geus dia mah hampura anda enggak kau mau jadi hampura dihampura enggak ulah kitu kudu nama salakina diukeun ku urang gek be mun lepetos lebaran teh atau poe Jumaah saminggu sakali hampura dosa tubruk salaki keur diuk beri ceurik ibu minta hampura ngahiung doang sarina ambulan be hampurakeun mamanya bapak mama loba dosa ka bapak masyaallah loba cerewet loba nyerengidan sampai katorek bapak sabelah jadi ku mama ampurannya apa bisi mama ka surga terjadi masyaallah gara-gara dosa ka bapak terjadi mama masyaallah ampurakeun mama ngahiung doang sarina digitukeun tah salaki ku pamajikan mun teu ngajengkang salakina kumaha salakina aya ge mama aduh kudu diampura mah ku mama bapak mah komo loba dosa ka mama loba nganyerikeun bae ka mama kumaha cek sapamajikanna ih aya ge mama loba dosa ka bapak bareto teh bapak yang duit 400.000 na kantong goreng ku mama dicokot bareto teh bebeja lantaran barudak hayang jajan jam bapak ngomongna bedi paling ku mama hampura nya apa hampura masyaallah kumaha cek salakina ih aya ge bapak anu kudu diampura mah ih aya ge mama ih aya ge dia mah kereng bae si pase ada bae tungtungna eta horeng teh enak eta kitu gedenya mantak teu meunang tah saling mentolimi ulah yeuy cing atuh kudu saling paham rumah tangga mah dalekeun tukang ragaji aya tukang ragaji heubeul mah aya ragaji panjang teh ragaji naon ngaranna sengsrong eta ragaji sengsrong tukang foto siapa kaji nek nangtung ngan bisa beungeng eueuh nyorang aing ceramah kieu tukang foto hes atuh aing pas nangtung atuh eueuh beung aing ieu nu ceramah bobokong Haji Jamaludin cenah tah coba tangtungkeun tah aya eueuh beung kula atuh kitu aya beung na eueuh hei tukang foto aya eueuh bisa Allah di bawang kula ayahnya moga-moga tukang foto panjang umur amin urang pae kabehan mena hirup sorangan be nek fotoan saha dia di alam dunia bangkong beureun di fotoan hei terus ya awas sing kade ulah saling mendolimi kudu saling urang teh pengertian deuleu tukang ragajet ge lagi di sengsrong serang bae hat ge duaan ngaragajet nu luhur hiji dihandap hiji bila mana nuhur narik nu handap merean nu luhur nar mata kadang suarana sring eta kayu sagede beuteung bok sapat akibat coba lamun patarik-tarik atuh boro-boro sapat dayakeun dia potong ragajina ge eta. Nah gitu rumah tangga ge mun salaki keur mamarahan ngereng antepkeun ieu mah kadang-kadang salaki gede adat kadang-kadang lalaki sok lalaki deui dasarna ge bangsat ya mun lamaran aya piring disepak aya gelas disepak ku abebeak atuh aya anak ngaliwat dikutuk bletakot mewek anakna cenah mah ai bapakuna teh enggak aneh ka bapak dia cenah aya ucing teu boga dosa disepak ucing waktu plengek be ucing kuat ngancel nggak itu tuh atau ucing peperongkolan be ucing
kapanggih ku baturna ditanya pakai bahasa ucing kunaon dia peperongkolan nyeri cangkeng tah lain aing disepak cenah ku imah eta naon dia mending lauk atuh jangan henteu pan dia disepak teh nyoeng ge aneh cek kucing teh nu hiji deui emang imah eta mah si eta mah edan si eta mah aing baru teh dijecek ku si eta mah cenah geus ulah kitu aing ngihan hordengna mah burung cenah cek nu hiji deui aing ngising mah spring bed burung aya kitu mah mantap eta imah urang baru cek ucing eta gede adat lalakina mendak sengade ari eta nya bikang cerewet geus ti pabrikna bo emang biang keladi kadang-kadang pan bikang mah eta aku lama aneh ja iya bikang mah dengekeun ya urang mah lalaki ngomongan hiji bikang mah ngajawab 30 kalimat dengekeun cek lalaki kieu cek lalaki nak mah kejo asak apa tacan sabaraha kalimat 5 ngananya gitu eta salaki aneh kula mah kayak bikang mah curang kejo asak apa tacan kumaha jawabna ibu-ibu dengekeun kami mah isuk-isuk mimiti cenah nya laju tangga terana kadang kalau laju cenah mana kapel laju cenah ngomong tai kotok astagfirullahaladzim nanyakeun urang kejo asak tai kotok ka bawa naon urusanana atuh mantak naon jawab tacan pak sabar aing mah aneh teu kaharti iya ibu-ibu geus biasa cerewet geus ti pabrikna ieu lantaran bikang mah bengkok ya doang tulang bener mangkana kadang-kadang maneh woi bo urang kudu kieu boga duit abang sayang teu boga duit abang say ieu boga duit abang sayang teu boga duit abang tendang lamun salakina kadal kene mah duitna hehehe pamajikanna keur kedengan keur nangku bekat kadupak ku salakina sukuna tengah aja kuat malik endek ta pak cenah aduh ada yang keur kandel keneh duitna aya lebageus salaki ipis duit eueuh ieu ditawareun ku salaki mah atuh coba ka dieu bapa tariris barosen teu boga kaisi kalat-kalati Bu, kadenge lo cuma cengir dia sebenarnya mah awewe mah babari eta ka surga dengekeun awewe taat ka Gusti Allah taat ka Kangjeng Rasul taat ka salak kadenge taat ka salak cenah kiai eta kula masuk jalan rengkel ka salaki kunaon mana harenak kula ka salaki kula mah kudeg nyatilok salat sok pusing kula mah harenak geus teuing tilok salat tilok ibadah mah urusan manehna nu penting salaki ibu merena apakah zahir merena apakah batin sungut luhur dicocokan sungut handap dijejelan atuh enggeus menta talak dorakman lain doraka deui 3 kilo keneh ka dorakman mah Bu, nak nanya kula, maca Quran gede teu ganjarana? Jawab, maca Quran gede teu ganjarana? Nah, maca Quran gede ganjarana. Puasa Rajab gede teu ganjaranana? Nah, awas di pihak ibu-ibu mah. Harus minta izin kepada seorang suami. Cek Kangjeng Rasul, andai kata cek Rasulullah dibenangkan manusia sujud ke manusia maka kau yang diparentah pamajikan kudu sujud kanu jadi salaki bob panira ai kitu mah hukum teu adil aing cek eta hukum gitu gagabah eta cek hukum ayo sia ngomongna sia harem jada dong sia ih babak penting we mah we sia atuh pamajikan kula mah salehah lah ibu haji paling cantik sedunia lamun poe Jumat ge eta pamajikan kula mah rajin bi cenah bade Jumatan bade make naon ieu make jubah teh make samping make jubah bae lah mangga bisi umi keur bobo cenah ieu rek Jumat tah ieu jubahna ieu kaosna ieu kokolorna jeung eusina keur peuting geus dibere cenah lah cenah loba omong andai kata cek Rasulullah lamun dibenangkeun manusia sujud ke manusia pasti kuaing diparentahkeun pamajikan kudu sujud kanu disalaki urusan teu ibadah mah manehna jeung Allah tuh Siti Asiyah boga salaki Firaun nurut Siti Asiyah ke Firaun lamun salaki hayang dahar ilayanan
salaki hayang mandi mana sabuna mana sikatna mana andukna dilayanan ku Siti Asiyah padahal kafir bolongkotan tah Firaun lebah teu nurut mah kana parentah teu bener kakara muncul salaki dia ulah salat dia ulah make tiung nah kakarak bu sing rajin ya sing make tiung ya ya dong namanya di mana mah blang-blang terus make anjing nyaho kayak saya ngaku siaran jadah doang harudang kita kawau kiai cenah bo geus balik gori mati dia bo nya sing rajin maraketi di imah urang make kukumbah piring make sabun ih aing mah kada kadenge ieu dilibus bueuh kukumbah piring make tiung di teu kahar di aing make sabun mah mana maelin karak manggih mah di limus bueuh kukumbah piring make tiung hei sasapu make kakarak itu sambil make ti kukumbah make sab sambil make ti kadenge ting torek hei homrat salaki ih ai kitu mata kudu nuhun boga salaki jendol alhamdulillah Gusti syukur aduh ka Gusti salaki ade nya jendol nya hideungnya leutik cagetrek hirup deh Gusti ya Allah ngeunaheun mun dinu rame laju beka ciri mana salaki dia tunu jendol salaki kula tuh kadeuleu tuh langsung mantak syukuran bae nu aya ulah saling mendolimi baju bapak boga pamajikan carewet nuhun Gusti abdi menang pamajikan carewet geunaheun Gusti teu geunubuni radio tinggal nyetel be aya dongeng pan pamajikan aku torek ku carewet alpaten naon eta salakina sampai katorek sabelah ceulina barang meureun geus kitu anakna ge sampai sadeukseun ka indungna cek bapana teh cek anakna mah Pak eta emak mending balangkeun bae ka timba burung nya ku garieung cenah abdi ge ho cenah aing meni torek sabelah ceng cenah abah dibalangkeun bae ka timba burung dus cocoakan majikanana adem harees kabehan ti jam 8 esuk udah udang dohor laju meureun beuteung lapar ceng abah mah lapar heuh cenah haru karunya amat ieu mah cenah unu masaknya urang ieu Pak aya cenah ceuli tiis beuteung lapar aya cenah beuteung seubuh ceuli torek Pak cenah tapi karunya cenah eta mamah bisi kumaona meuh ngecokot teh bae dicokot ku anakna jeung bapana begitu digaet nu naek di sumur jurig ceuk salakina jeung pan dia kalau ka jurig nu naek aing maneh nyokot majikan aing di jero timba kumaha cek jurig aing ge teu kawawa garieung pamajikan dia dihandap astagfirullahaladzim jurig kuat kapok sampai manjat kumaha salakina meureun hei bo nya andai kata tah cenah cek Rasulullah andai kata dibenangkeun sujud salaki ka pamajikan pamajikan ka salak maka dibenangkeun ku aing ngan cek Rasul teu meunang sujud kepada manusia mangkana urang kudu repok do irep do tupok do irep insya Allah lalaunan be ku urang hadirin wal hadirat maka teu meunang saling mendolimi salaki jeung pamajikan bo tah ari awewe ibarat papakean lalaki ai lalaki ibarat papakean awewe geus kudu siling pake tugasna pakaian saling menutupi contoh ieu mah contoh ieu min aya naon cenah anah eta salaki dia kumaha alhamdulillah ku ari mah bager ka aing mana sok mere duit laju bager ka aing karunyang oh heuh nya padahal salaki urang rada goreng kena akhlakna baguskeun bae sabab naon sabab bising ke batur mah kieu min kumaha salaki dia foto jengek nya gua anak nya beki naon nyatuna ulah goreng sangka nya gede kudu mah reneg kahuapna kitu maksudna mending lamun kieu sabar min ada rumah tangga ieu bakal ka aing mah bade toge dia kadinya teu cot nah kumaha lamun kitu ngaruksak rumah tangga Waalaikumsalam saha anjeun abdi Fatimah putri Rasulullah sareng saha ka dieu nyalira bade naon silaturahmi ka anjeun tiasa ngobrol muti
mangga aing nyalira mah lebet Siti Fatimah putri Rasulullah. Begitu lebat kieu Mutiah aya naon cenah Fatimah putri Rasul, kaula teh digupai ku Rasul, diceluk dipanggil cek Rasul kieu Fatimah anjeun hayang nyaho teu awewe ahli surga atuh kuring hayang ngarentet cek Siti Fatimah kunaon Rasul nyarioskeun anjeun yen anjeun teh awewe ahli surga sedangkan omongan Rasul mah henteu bohong pasti benerna. Coba anjeun boga amal naon cek Siti Mutiah abdi mah ngaji Quran tilok jadi bisa wiridan ge istighfar teh salat ngan 3 kali maca sholawat abdi paling ge 11 kali paling ge abdi mah istighfar 3 kali abdi mah qobliyah tilok ba'diyah tilok tahajud qomo terus sugan anjeun boga amal naon puasa meureun abdi mah can pernah puasa terus anjeun boga sok sodako kuring mah jalma miskin laju anjeun sok kadawa istighfar tos salat ngan 3 kali apa anjeun tipe-tipe sok tahajud 100 rakaat can pernah sakali-kali acan boro-boro ku salat sunat tahajud rawatibna ge qobliyah ba'diyah kula macan pernah laju amal anjeun naon kuring mah teu kaharti cek Siti Fatimah anjeun ditunjuk jadi ahli surga ku Rasulullah.